Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat semuanya, kembali lagi bersama Kak. Seperti biasa, mau sharing berbagi cerita, berbagi pengalaman. Semoga saja bisa bermanfaat buat kalian semua. Nah, di video kali ini teman-teman, saya sedang di lembur ataupun sedang pulang ke rumah orang tua. Dan kebetulan di pinggir saya ada adik saya. Halo guys, Namanya siapa? nama saya Wandi Nur Namanya, Hidayat. namanya Wandi. Nah, di video kali ini saya akan ngobrol, sharing, bertanya-tanya sama adik saya seputar perjalanan hidupnya. Gitu. Iya, Gaya. Kumawan cager, cager. kumaha sakola teh? Alhamdulillah, geus tere asup. Geus tara asup. Heeh, Nah, jadi adik saya tuh sebentar lagi udah mulai pindah sekolah badannya. mhm. Yang tadinya sekolah di apa? Es Sekolah menengah ke bawah, sekarang e pindah jadi sekolah menengah ke atas. Bener teh? bener, Nah, cara umumnya mah itu masuk ke sekolah SMA. Sekolah di mana sekolah tuh? Jadinya di SMA Satuan Yasa, SMA Satuan Esa. Berarti udah mulai naon biasa mun asup sakola kitu teh? MPLS. MLS. Eta teh naon wae? Ya model kitu we, eee, nyampikeun peraturan ti dinya paling ge, Heeh. perkenalan, Ieu meureun naon biasana mah ruangan-ruangan gitu nya, heeh, bangku biasana mah nya, bagi kelas bagi cenah, kelas gitu. Kebagian kelas baraha? Maksudna kebagian kelas naon gitu? eee, kelas 11 I, Kelas 11 I. mhm, Berarti seluruh kabehna aya sabaraha kelas? nya di A nyampe I we, A mhm, nepi ka I. Berarti A B, C, D, F, G, H, I. Berarti aya 8, 8 A, B, C, D, F, G, H, I. I, dah, Berarti 8 kelas. mmm, Berarti kelas 2 kelas 3 lagi sarua berarti nya aya 8 kelas? saruha. Heeh, berarti lumayan ieu nya, peningkatan muridnya udah mulai banyak ya aya mah. Heeh, Siap. siap, Jadi gini teman-teman, adik saya ini dulu cita-citanya waktu kelas 2 SMP, dia tuh bilangnya pengen masuk ke SMK, pengen, naon, pengen ke jurusan otomotif. Cuman, setelah hasil dari guru ya, mhm, hasil hubungan keluarga juga, akhirnya jadinya masuk ke SMA. Berarti mulai masuk sekolah di Ira, mulai Senen Senin, Senen, Sabtu Minggu mah da liburnya, libur, heeh. Jeung lanceuk maneh kumaha? Sakelas? sakelas deui, Sabangku teu? henteu sabang kumaha, Oh, berarti geus boga babaturan di ditu? geus, Jadi beda babaturan gitu? mhm, Nah, jadi adik saya itu, Wandi sama Wandi sama Aris itu, dari mulai masuk SSD sampai SMP, mungkin sekarang udah mulai masuk ke SMA, tetap satu kelas berarti nya? mhm, Waktu SMP satu kelas teu? sakelas, Satu kelas, tapi beda bangku? beda, Beda bangku. Kunaon tah make beda bangku? Henteu babarengan? nya dipilih kan sesuai absen, Oh, sesuai absen. Jadi sesuai anu hurufna misalkan Agus pangharepna gitu nya, gitu, mun Wandi berarti rada ujung, tukangna, untuk lamun Aris berarti di hareup. heeh, Heeh, bener. Eta lamun aya awewe jeung lalaki kumaha? nya beda eueuh Coba. campuran, Biasana kan sok kadang dioplos henteu, di henteu, lalaki laki unggul, awewe unggul. mhm, Jadi misalkan bagi dua dipisahkeun, dipisahkeun gitu. Saarah itu awewe unggul, heeh, 2 bagi baris 2 2 baris, baris 2 baris. Heeh, bener. Berarti lamun aya panggilan teh pangharepna si Aris mah. heeh, Bener. Saha boga babaturan anyar? Ngaran saha? eee, Sabangku jeung saha? jeung aya hiji da, Orang mana? orang Pondok Salap, Orang Pondok Salap? mhm, Ngaranna saha? ngaranna teh Yoga, Yoga. Iya. Jadi babaturan anyar we nya, heeh, ngaranna Yoga.
Eta berarti karek sabaraha poe amprok meureun? 2 poe? Sapoe apa tadi nya unggul? karek tadi hungkul. Karek tadi unggul. Nu penting, nitip aa mah sakola mah supaya teu kudu pinter oge. Nu penting urang kudu rajin, kudu jujur gitu kan, jeung, tuturkeun naon anu diperintahkeun ku guru urang, gitu. Da ayeuna urang pinter oge ari naon, absenna goreng, teu jujur orangna, percuma oge gitu. Karena setelah, menjalani kehidupan anu nyata mah, anu diutamakeun teh lain kapinteran, tapi kejujuran. Anu pertama dipercayai ku sebuah perusahaan, mungkin sebuah naon, punya rekan usaha ataupun apalah gitu nya, nu diutamakeun teh nyata kajujuran. Karena kunaon, karena orang nu jujur mah pasti babari milik rezekina, gitu. Nah, perbedaanna ayeuna Wandi jeung Aa aya perbedaan. Nah, lamun Wandi mah nya diajar diajar diajar, ujian. Lamun Amal lain, ujian ujian ujian, karek menang pelajaran. Dari pelajaran eta urang, naon teh, dari setiap pelajaran eta urang punya perubahan, ngarti teu? Kan Wandi mah diajar Mhm, diajar diajar, ajarkeun ulang gitu kan setiap persoalan, baru urang dites ya ujian kan mhm. akhirna. Lamun Amal lain, mun tinu kahirupan mah ujian, ujian heula diberi ujian heula, kuat teu kesabaranna, naonna keyakinanna ka Allah mah cek Allah teh mah nya. Tah geus di dinya teh hasilna ujian teh urang menang pelajaran, "Duh aing gara-gara kamari kieu jadi pelajaran." Ngerti teu? Heeh, Nah, ngerti. tina pelajaran eta jadi sebuah, naon, revisi ataupun evaluasi jang masa depan ka hareupna. Nah, paling gitu teman-teman, eee, cerita Wandi dari mulai umur berapa tahun? Eee, nya 16 16, 16 tahun berarti keluar SMA teh nya 19 lah nya, 19, 19, 20 lah nya, mhm. 19, 18 lah nya. Entar Kan 16 asup, berarti 17, 18, 18. oh, Kaluar teh berarti 20 tahun teh geus kaluar. mhm, boleh. Nah, da moal karasa atuh 3 tahun teh, Bang. Mhm. Harapan Wandi, cita-cita Wandi kumaha ka hareupna? Entong mah ka nu lur-lur lah, nu deukeut-deukeut we lah. Nya Sesuai kebutuhan. Jadi mulai urang diajar tina sesuai kebutuhan, karena urang mah perintis bukan pewaris. Jadi yang namanya perintis mah urang teh kudu bisa ngajeujeuhkeun, prihatin kana diri urang, lain teh hayang nyimpunan anu leuwih, tapi urang kudu bisa mentingkeun jang masa depan ka hareupna, kitu teh. mhm, Jadi lamun ayeuna urang, naon, lain teh hayang boga motor alus, lain teh hayang nu lain-lain, tapi kan aya nu leuwih penting leuwih eta gitu. mhm. Nah, lamun geus boga kamampuan mah rek naon-naon oge sabareu teuing. Kumaha? Aduh anjrit nyeri euy, goblok, aduh kurang paku aing. Kumaha jadina? Harapan Wandi ataupun sesuai kebutuhan Wandi ayeuna nu dibutuhkeun naon wae? Loba sih kebutuhan. Loba nya, pasti da oge sarua anu nalika pangabutuh mah pasti loba. Tapi sakumaha carana, mana nu diutamakeun nu leuwih penting jang ayeuna kitu. Yang lebih penting dulu kahiji mah nya motor, Yang boga kendaraan gitu nya, jadi hayang hiji ewang gitu. heeh. Naha make hiji awang? Soalna kan lamun bareng, motor ieu mah kan sok ieu ban tukangna, Terus bogoleongan mun duae oh, teh, heeh, jadi paur. mun bisa mah bawa motor hiji awang. Mhm, Ya meureun hiji oge teu naon aya motorna regreg mah. nya eta mah embung sih, Hah? embung. Kajian motor ieu tapi hiji ewang. Oh, kunaon tah?
Masih awajing lanceuk wae kumaha itu? Ya jadi teu parebut ya nih. Oh, teu karumput. Jadi hayang mencek bahasa ngukut atau bahasa ngingu mah, hayang inguan sorangan gitu ya, Jadi bebas gitu ya. bebas, ya bener. Terus selain eta naon? Harapan Wani? Ya, Harapan Wani ka hareupna lamun misalkan geus kaluar teh mah sakola ye, boga harapan naon? Cita-cita lah ka hareupna? cita mah yang di pengusaha. Pengusaha, gampang jadi pengusaha mah. Da gampangna naon? Jadi pengusaha mah kan awalna oge tinu usaha. Jadi Ya, lamun sagarpa usahakeun we ya aman ya ternak yang juga nih. ngingu nginguan gitu mah. Modal ternak lele misalkan nih. Oh, budidaya. Sekali ngejualna kan lumayan. Ya jadi aing ngarep usaha mah kan loba nya, rek usaha tinu dagang, pepelakan, tinu tani, sarua teh ge usaha gitu kan, tinu hasilna. Terus tinu naon, tinu pepelah tina iinguan gitu kan. Tah, aya hiji prinsip anu kudu dirubah ayeuna. Prinsip di mana ketika keadaan orang, misalnya di kota orang punya penghasilan 5 juta, ya, tapi, ketika di kota mah meureun biasa wae nya, gitu kan, punya penghasilan 5 juta karena ada lebih dari itu. Tapi ketika orang punya penghasilan 5 juta, cicingna di lembur, di pedesaan, pasti akan dihargai oleh semua lingkungan. Ngerti Betul. teu? Kilang bae disebut bapak mah. Nah, jadi satu lingkungan oge ngaruh. Jadi lamun misalkan orang teu mampu menyesuaikan keinginan orang ataupun keadaan orang untuk melihat ke atas, melihatlah ke bawah. Jadi lompatna rasa syukur, gitu. Urang siga ambil contoh kieu, ayeuna Wandi, duh euy can boga motor, gitu kan. Orang kudu bersyukur karena masih banyak orang yang mengharapkan punya kaki dua. Terus orang harus bersyukur walaupun orang punya sendal jepit doang ayeuna, karena masih banyak orang yang merindukan pakai sendal karena tidak punya kaki. Tapi mun ninggalina ke atas anjir batur boga motor alus euy aing hayang, saking udag teu kaudag gitu kan. Ujung-ujungna urang, naon, ambisi we gitu kan, ego urang atau kumaha gitu. Nah, jadi di balik eta oge urang kudu ningali kana keadaan gitu. Lamun teh mah urang boga bekal ye 100.000 misalkan, mah ieu kira-kira bekal jang saminggu ye sakola. Tapi lamun misalkan duit 100.000 ieu dipake jeung kahayang urang beulikeun eta nu naon gitu kan, nu urang hayang ayeuna. Akhirna beat isu pake urang geus bisa sakola deui. Tapi lamun misalkan urangna prihatin, daripada urang dijajankeun teu pararuguh, pake meuli teu pararuguh, lain teu pararuguh eta ge sarua kepentingan urang, kahayang urang, tapi, lebih penting keneh jang bekal heula. Misalkan jang transport urang beli bensin ataupun jang bekal ketika orang di sakola gitu kan. Karena lompatna geus, naon, ka SMA bisi di jalan itu bandel kan, kadang aya naon lah gitu ibaratna. Jadi teu bisa naon ya, mulai belajar, eee, nga-manage yang namanya keuangan gitu. Jadi ketika engke urang geus lulus sakola, terus urang, punya harapan bisa punya pekerjaan di tempat lain, karena urang kan bukan pewaris, pasti perintis, jadi urang kudu berusaha, naon, bekerja heula. Geus bekerja, urang punya modal, baru urang punya usaha sendiri. Lamun urang bekerja, beak wae jeung sehari-hari kebutuhan nanti teu bisa mengumpulkan buat modal, nanti ira jadi pengusaha gitu. Jadi orang sukses itu bukan orang yang banyak uangnya, tapi orang sukses itu bisa menciptakan, meringankan bebannya. Pernah ngadangukeun roky gerung, seorang dosen anu pengeluaran sehari cuma 10.000, itu pun sekali makan.
Itu pun sekali makan makannya di warteg. Bisa hidup walaupun hanya buat 10.000. Masuk akal tuh? Termasuk akal kan? Tah, jadi kieu penjelasanna. Jadi kunaon bedana siga lah ayeuna nya nu dirasa punya penghasilan ya lumayan besar lah nya 5 atau sampai 7 juta per bulan, tapi nggak cukup karena semua kebutuhan di kita apa, eee, mensatukan fokus ke situ. Misalkan punya uang 5 juta per bulan, mulai dari beli beras, jajan budak, sewa rumah atau masih ngontrak, bayar kontrakan, atau misalkan kalau punya cicilan gitu kan. Terus belum lagi punya keinginan ngandalkeun di dinya gitu kan. Pada akhirnya gak cukup gitu kan. Tapi kunaon Rocky Gerung bisa cukup. Jadi orang sukses itu orang yang bisa menciptakan mengurangi bebannya. Jadi kieu, misalkan bukan berarti urang prihatin, orang tega karena diri sendiri gitu nya. Pengeluaran orang cuma 10.000, tapi di sisi lain keluarganya udah terpenuhi, misalkan punya usaha naon, hasilnya udah bisa nutupi keluargana. Terus misalkan punya investasi di bidang tanah ataupun di bidang peternakan ataupun di bidang apalah gitu yang bisa menghasilkan sehingga bisa menutupi kebutuhan keluarganya yang lainnya misalkan ataupun biaya yang lainnya. Sehingga kebutuhan kita sendiri itu bukan banyak beban tapi mengurangi beban gitu. Jadi itu tiga ambil contoh mandi. Enak mandi sekolah. Contohnya hal dasarnya kayak mandi sekolah misalkan kebutuhan mandi misalkan taruhlah per bulan itu kebutuhan di sekolah itu 1 juta 1 bulan misalkan. Nah, mandi teh eh, hasil dari tabungan sisa uang jajan dibelikan domba. Uang itu domba teh diingu gitu kan. Nah, terus diingu eh, punya 2 ekor domba. Setelah itu ketika Wandi kita ada kebutuhan yang harus dibayar misalkan biaya sekolah atau apa, ngejual dulu domba yang udah kita ternak gitu kan. Nah, terus dibelikan lagi yang kecil. Itu kan udah ada bisa dibilang lah domba hiji dijieun 2, tapi dijieunkeun modal deui kan gitu. Nah, yang separohna bisa dipakai modal sekolah, tapi tetap non bibitna ataupun domba anu kurang diingguna teu ngurangan gitu. Nah, terus tadi cek Wandi ternak lele, setiap hari Wandi maraban lele. Terus ketika Wandi butuh, Wandi jual, tapi si lele teh teu beak-beak. Tapi orang bisa menghidupi kehidupan orang dengan melak lele gitu. Jadi kehidupan orang tuh, orang kudu bisa menciptakan hal-hal yang benar-benar manfaat yang orang. Jadi nu ditayanganan tong pangocoran cairna, tapi nu ditayangan teh sirah cairna anu eueuh saat misalkan curug cairna kan teu saat-saat ya. Ngalir we teureun-eureun. Tapi lamun orang misalkan nyokot cairna di handap, anu misalkan di walungan gitu ya, ataupun di naon, kali-kali leutik lah gitu nya. Otomatis ketika ku batur dipenet di hareup, dialihkeun si calon cairna otomatis urang teu kabagian, gitu kan. Kadang kabagian harelek leutik. Tapi lamun ku urang diteangan cairna nu pangocorna teureun-eureun, jadi sakumaha kurang dipake oge, teureun-eureun datangna. Tah, urang kudu bisa menciptakan hal eta dina kahirupan urang teh. Nah gitu, pola pikirnya mulai kabaca tuh. Nah jadi tah eta oge salah satu PR nu kumaha enak keur diusahakeun, diperjuangkeun, ajang menyukupi kebutuhan keluarga. Karena jujur agen teu naon nya, ngomong kieu bukan berarti mamatahan unggul, tapi masih keneh mamatahan diri sorangan oge gitu. Karena segala sesuatu urang oge henteu bisa naon, teu bisa instan gitu.
Jadi ada proses, di setiap boga keinginan jeung aya nu kudu kurang dikorbankeun, gitu. Tah selama di sakola kumaha di SMP, aya kenang-kenangan terindah teu? Euy, Eueuh, eueuh. aya kampung ditinggalkeun apa? Nah, ya gitu teman-teman, ini hanya sebatas ngobrol, sharing sama adik saya, Wandi, dan mungkin di perjalanan hidupnya sama, saya lahir dari keluarga biasa-biasa aja, keluarga yang mungkin tidak seperti orang lain, tapi saya bersyukur pada orang tua saya yang sudah melahirkan saya sebesar ini. Di setiap pelajaran, di setiap kesulitan dan kesusahan, saya mulai menjadi sebuah modal untuk menjadi seorang perintis ataupun menjadi orang yang bisa bermanfaat buat orang banyak ke depannya. Tapi ada satu motivasi, ada salah satu prinsip apal tentang tangkal kalapa. Nah, tangkal kalapa kan luhurnya, tapi alus-alusna jelema minimal bae urang teu jadi jelema pintar oge, nu penting urang bisa manfaatkeun batur. Heeh, naon salah sahijina urang ambil contoh tangkal kalapa, manfaatna loba. Dari mulai bikin nyere kan, sapu kan, bikin sapu. Daunna dipake bikin kupat kan, lamun lebaran ataupun hari-hari besar. Terus deui naon, kayuna bisa dijieun imah oge kan. Nah, kalapa oge bisa dijieunkeun kayuna, kayu dari kalapa bisa. Terus kalapana geus puguh, gitu kan, penyedap rasa ataupun menyegarkan ke seluruh tubuh juga gitu kan. Bikin es kelapa atau apa banyaklah manfaatnya. Tapi ada suatu kejadian ketika si kalapa ieu ngaledek ka si terong anu dihandap. Cek si terong teh, terong cenah mah teu lur-lur teu siga aing cenah kitu bahasana teh. Nah makeun teu siga aing, ka teu siga aing luhur gitu kan si mah pendek. Tapi si tangkal terong mah sakumaha pendek oge teu wani tanggah. Semakin terongna gede, semakin tunduk malah semakin ngariung gitu kan. Semakin tawadu lah gitu. Nah, urang oge kudu bisa kitu. Karena kemuliaan di Allah teh ternyata ketika urang teu sombong, urang taat, urang tawadu ka Allah gitu. Teu bisa hal anu kurang dibanggakeun kurang kudu disombongkeun. Karena di mata Allah bakal di naon, moal dimuliakeun. Nu aya hina di mata Allah. Walaupun urang sudah manfaatna. Jadi urang pinter oge lamun teu bisa manfaatkeun batur mah percuma. Tah, si tanggal terong, geus tanggal teh kembali urang pendek oge, urang mah semakin tungkul we. Tapi hiji sewaktu-waktu kejadian ketika si terong eta pindah jeung si kalapa ka pasar kumaha coba? Si terong mah diamparan kan lamun didagangkeun oge nya di pasar, didagangkeun. Nah, geus diamparan terus ketika murag oge, terong murag moal mungkin ditincak, jadi dicokot heula. Tapi lamun si kalapa, kagok liwat ya, kalapa dihandap cecek gitu kan. Jeung kalapa mah nu lagi kan di mana wae nya, kadang di juru gitu kan. Jadi geus di pasar mah jadi hina tah si kalapa teh, gitu kan. Ku sombong gaya tapi teu weleh nepi ka ujungna oge sombong mah hina we. Nah make kitu. Ketika si terong jeung si kalapa di pasar dijieunkeun sayur sayur lodeh, sayur terong. Ketika terongna ngeunah disebutkeun saha? Duh terong ngeunah cenah ieu pake dahar ieu kuat nikmat. Tapi ketika si terong eta bikin nyeribeutkeun jelema, kumaha coba? Anu disalahkeun saha? Kalapa. Goblok cenah. Aing ngadahar terong teh gara-gara make kalapa cenah. Si terongna teh disebut tah. Tah, eta salah satu motivasi, salah satu naon nya, bahasa anu urang kudu di naon nya, pelajari dan emang benar gitu, gitu. Nah, paling gitu teman-teman, apa yang saya share.
apa yang saya obrolkan buat sama adik saya pada kesempatan kali ini. Dan mohon maaf jika mungkin ada kata-kata yang salah. Saya undur diri, mungkin udah terlalu banyak ya pembahasan yang saya sampaikan. Semoga ada salah satu kata yang bisa bermanfaat buat kalian. Dan jika ada saya masukan bisa dituliskan di dalam komentar. Saya undur diri, saya Ma'aka, dan saya Wandi. Semoga di lain waktu kita bisa berjumpa kembali. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.